warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Nona-nona nusihat wal afiat oge nini-nini nusihat wal afiat. Apunten bilih eno kaliwat sadayana dulur-dulur orang kota orang lembur nu dihandap nu diluhur becalikna korsi nu nangunjar nu nangkep tuhur nu nangunjar tong dibedol deui cangkeul. Mudah-mudahan cangkeul nasing jadi ibadah. Amin. Capek nasing jadi ibadah. Amin. Hoyong jadi ibadah. Hoyong. Niatkeun lillah karena Allah. Makana lillah dama wattasolat. Lamun hiji perkara diniatkan karena Allah, maka eta perkara nu dilaksanakan bakal kekal langgeng. Kapetik hasilna ka ala buahna. Lain ukur di dunia, tapi nepi ka surga. Amin. Amin. Ya Rabbal. Kita urusan duit yang duit, rumah bertingkat, uang berlipat, mobil mewah mengkilat, sawah kebon marabat, empang singkarot cepat, tolobana lauk sepat. Wah, imana lagi lega atunya, pamajikan lagi gaya, kerudung zoya mukena gelombang cinta, baju Elsa tak gulang segede pelek beca. Imana kegira-gira lega, Pak Kadus, panto harup di pangsor, panto dapur di alun-alun Pegadaian. Panjang dan kebayang buka imah panjang sehingga itu riweuh ka WC naik ojek gitu dah kababayan manten ya Ustaz nah haji lemah penghar musiga kian muhartana seer disebut ageng milik rizkina bisa jadi ramun eta rizki dimanfaatkan tapi lemun can ka manfaatkan macan jadi rizki urang gitu dah ibu artos di rekening seer nah rizki urang can tangtos dan can ka manfaatkan ku urang tapi saur ulama eta harta rizki panghandapna naon rizki pangluhurna wa a'la darajati rizki al